Siap, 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 siap. Kela, ya kamera na burem. Oh, no. Kering. Tah, ini mah. Gis genah, ya. So, lori, action. Halo, guys. Halo, bos. Ketemu lagi di channel kita apa, bro? Iya, Toke Busuk Channel. Oh, hey. Sekarang lagi corona, bro. Kita buat konten-konten yang bakal bikin kita viral, bro. Yoi, bro. Soalnya netizen adalah orang yang baik yang bisa mensubscribe channel kita, oke? Yo, yo. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Dah, gitu bro. Mana bau sumut bro? Aduh, sorry bro. Dia buka teh masuk gigi bro, darjing jengkol ya. Aduh, palingan bau pedes mana? Aduh bro, sama kamu juga. Usah piting bro. Jadi orang teh kumaha ya? Dina konten ayeuna orang rek ngajual naon orang? Kita ngeprank bro. Oh, ngeprank. No. Ngeprank. Ngeprank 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 naon ngeprank naon? Ngeprank kita ngasih sembako bro. Sembako. Oh benar ku ayeuna ayeuna corona pan mun nu boga duitnya. Benar bro bro. Urang bere sembako-sembako tapi dalam mun duitna teh gableg pan urang teh naon jeroanana sok. Nah, orang tong noe sese kan YouTube hayang viral ya. Orang ngayangan dua darunta. Bikin. Duh, senang gak disyariakan bro. Oke lah, okay, orang bawa. Mana? Nah bro! Dusmur! Bro. Iya, kosong kene dusnya ya. Kosong bro. Kosong kene, siap. Kurang kesian. Kesian kurang lur. Kesian kuruntar bro. Siap, mana di mana baruntar tuh? Aya. Tak bapak mana runtah masyarakat? Lain bro. Oh lain, suka ada runtah masyarakat. Ayo tuh bro ah. Ayo. Kurang nengen nawa darunta. Yes. Oke okay, siap. Yo. Dung. Yo. Isare pun tempat siapa ya dong? Karep pilihan dong. Dek mau nol ya. Siap. Dan wadah runtah mah geus anu berharga mulanya. Eh, wadah runtah orang mah wadah runtah hotel berbintang 4. Oh, emang aya naonna nih gedung? Mana mah? Aya gehu. Oh. Aya leupeut. Oh. Aya bala-bala. Sakalian we jualan atuh maneh teh. Oh. Dan dulu. Oh, eta. Dung. Asa baunya beda, Dung. Asem-asem melengkir. Oh. Ye bau aing geuning. Aduh, poe aing teh mani euy. Tah buru-buru. Tah aing toge tah. Waduh, oh, iya. Ih, mit-amit ih. Ih, teu dina teh. Tah, ieu bangke beurit ye. Waduh. Ieu dapat bangke beurit bangke. Yang di dinya wadung. Embung teu beuki aing ge ah. Mun kecuali mun dikecapan mah kana. Kana lagi dia. Urang nyeun beurit balado dung. Balado mana ya kayaknya. Gak cukup sih, cukup. Setik deh, setik dulu. Siap. Kurang beratan, dong. Bung beratan ku kehadian, tak kuma. Aduh, dong. Rewa, dong. Kok gitu, dong. Ngerina, dong. Ngeriting, dong. Eh, udah gitu. Ambra. Eh, apa? Ame kocak. Pan kocak kita tongke busuk. Kocak, dong. Yo. Subscribe. Kita gegelehan demi kalian. Yeay. Nah, dong, kita udah bungkus nih. Yeay, bungkus sudah runtah. Sembako sampah. Toge? Busuk. Sesuai dengan channel kita. Toge busuk. Dung. Ayo. Tapi kira-kira ieu kan dibikin agak sah, dung. Sembako ieu. Kumaha mun dibikin ka mitoh mane? Aduh, ulah dong. Naha? Can boga mitoh ieu. Aduh, poho. Kira-kira nu alus jang naon tah? Jasa hayang saya kira-kira.
toge busuk ieu ya, ker PSBB ieu. Ya. Urang bikin kan ukur barana. Ukur barana. Saha? Bencong-bencong dung. Waria-waria. Heeh, bener waria dung. Aduh. Mana naon gitu? Urang jeung viral teh ya, dung, toge busuk viral dung. Ken barana da sampah masyarakat teh. Heeh, bener dung. Oh, siap ye. Ayo. Resah dan gelisah menunggu di sini. Di tempat yang sepi, tak ada cowok lewat. Ngadak-ngadak hatiku, terasa sepi sekali. Aduh, kamu kumahanya yang meniubuh pisah ngaliwatkan dia tara-tara. Kesel, sapo puting. Ngejentul weh di dia, aduh jaman ngerengit tuh sia. Do-do-do-do-do-do-do. Ah, aing mah kebagian ngeronda teui. Aing mah jadi mangkal kucing. Saya itu bapak tuan uing Denny. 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 Ay. Ay, cager, cager. Baik, baik, baik. Jangan aduh. Denny dong, atuh. Kan hah? Ini lagi kerja. Ha, poho, hampura, hampura. Untung keresepi jadi unu ngadengeng. Iya, untung sepi, gak ada yang dengerin kita-kita. Kena undi dia. Ah, biasa we mangkal, sus. Gitu. Sebenernya mah, tuh hayang gigian tuh daerah. Sarua, sarua jeung eusus oge sarua. Dalam muntuk kaseret baku pengabutu, tuh hayang gigian teh henteu. Iya, ih, dah. Maha atunya dah, ya mah. Bubuhan butuh weh cek. Hah, bakat tingku butuh. Lain bakat tingku kiki teing. Da orang tidak terhayang hati manteng. Ngejerit meratan langit. Ngocet meratan jagat. Akur sis, akur. Akur sis, akur. Kalau begitu ogepan uing. Mana rame gitu ya? Ah, sepi berorak. Ayan nyampirkan hiji-hiji acan kadon. Iya weh. Rengit weh ngadaplo kena sirah. Palingan, ay balerem presukan mana teh di make up mana teh. Ayo si ngoreng rengit teteh. Rengit. Yeay, nepi kaki dong. Ih, kalau kalau mau cerita ya ini banyak rengit di muka eke dong. Ah, ada mana yang mati rengit. Ente bentol, ente biso, dira banget kabeh oge. Hei, jangan gitu dong. Hampura dahir. Ya gak apa-apa, kan kita kan teman. Lain orang tepan. Metakar dia itu ker ngaronda. Oh ngaronda sih. Dah emang kal sepi wae atuh sugan eta na ngaronda. Aya nu mere-mere rokok, mere kopi. Hey, lumayan we deuleuh. Iya betul dong sis. Kan is perut itu harus diisi. Nya atuh harus diisi. Aing modal unggal poe. Aing ngisi henteu. Berarti lamun teu ngisi-ngisi rek ee kunaon rasa. Iya betul. Para rusing, nama aslina para rusing. Ih, ember sekali. Pokok nama atuh sugan we nyage ece make baju hansip kieu, make baju keamanan kieu. Sugan we atuh aya lalaki anu resepkeun kanu awewe-awewe seterak. Betul pisan. Ya. Atuh morokan lagi rek ngiluan mangka jadi Ayo boleh-boleh, Ce. Sugan we atuhnya. Lumayan sasieureun sabeunyeureun. Nah, itu pisan. Kan jadi Eke ada teman sama Eci. Ameh teu disebut kunti teuing sasorangan di dieu mah nya. Hayu urang gumelis lah. Gumelis. Tingali Eci jiga naon cing? Siga bagong cing. Ih, mana jiga cucurut. Jangan. Bibir tepi ka jiga tamuso maneh mah. Lalu juga sama. Jangan begitu dong. Ih, ini gitu Serina. Ih, amit. Ih, ini gemes deh. Gemes deh, gemes deh, gemes. Jangan begitu dong. Nah, ini dempes. Kan Eke mah gak ada itunya, anunya dong. Oh, candi conteng. Belum. Ah, bayanya anu penting mahnya. Anu penting mah payo. Yang penting servisnya, Cus. Ayo, orang mangkal. Mananya, arawanya. Sepi, sepi. Nasib diri bagi awak nepi kakieunanya urang usaha. Kaseretku pengabutuh kan. Kaseretku pengabutuh mah meuni kikit tinggus. Nih, meuni nyeri hate abdi teh. Sakit ya hati kita. Sugan we urang teh aya nu ngawin. Ah,
betul. Tapi dipikir-pikir nu ngawin saha meureun da meureun nempo urang disebut awewe da lalaki. Laki da awewe. Gusti nu agung nepi ka kieukeunna nasib. Iya, nasib kita sedih sekali ya, Ce. Sedih. Aduh, Ce. Huntu segede gitu. Ih, jangan begitu dong. Ini gini-gini juga bibir bercinta. Bibir bercinta. Kirain aku bibir berdono. Jangan pergi tuh, Sir. Ya udah atuh. Ya, mangkal ah jadi ah. Kota, guys. Nih, kita sudah bawa sembako-sembako buat prengan kita, guys. Dung. Dung. Gimana lu simpan mobilnya, Dung? Itu sebelah kaler. Ya. Siap, Dung? Siap dong. Jadi kita prank. Oke, siap kita kenal pranknya sembako runtah. Ye! Toge busuk. Come on. Dung. Oi. Sini lu. Gimana? Iya tuh. Target prank kita dong. Wah, beres. Kencang. Iya dong, Dung. Oh ya, kita prank. Oke, siap. Sembako, Dung. Oke. Siap. Cemut. Semangat, Kakak. Ayo. Den. Deni lagi. Dini dong. Itu tinggal itu air laki enggak ada ketam. Betul, ah, ketempona mah tinggal itu rada kasep tinggal garang itu. Ganteng ya. Heeh, pakaian lagi alus. Ih. Heeh. Garaga. Sugana itu nya, sugananya. Iya, sugana iya, kita. Heeh. Dung. Aduh, oi, kumaha nya? Urang mah sieun kumana lah. Oke, Dung, siap, Dung. Urang enggak ada kunci dewe nya. Siap, oke. Okay. Siap. Siapnya? Oke. Okay. Ayeuna naon mane lompat, oke. Okay. Siap, lah pokona mah. Mane lompat, urang kabur, Dung. Ih, siap untuk balik. Hai. Hello, ganteng. Tante. Ah, jangan tante. Jangan tante dong. Dung, dia dong. Ses. Aa. Aa dari mana? Iya. Nih, ses. Saya mau kasih ini nih, ses. Sembako nih. Ya ampun. Oh my God. Yang benar, Aa. Yang benar. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jangan besar kecilnya ya, ses. Makasih Aa, aduh jajak kalau hatur nuhun Aa. Mugia singa gentosan anu langkung Aa. Amin ses. Satu lagi. Iya. Makasih ya Aa. Makasih Aa, semoga Aa panjang umur. Iya. Banyak rezekinya. Iya. Amin. Ya. Terima kasih Aa, mau dibuka sekarang ah. Ayo kita buka. Nanti ses. Hah? Nanti. Nanti aja. Oke. Okay. Oh, ayo dong. Oh. Kenapa cepet itu? Iya, si Aa ganteng cepet-cepet. Makasih pulang. Aa meni bager si Aa-nya. Iya. Ih, alhamdulillah tuh. Gening katingali kumane oge Deni sate. Dini. Eh, poho wae aing mah. Sis mah lupa aja. Tuh, bagja tepala ala. Iya, betul. Milik tepa hili-hili. Alhamdulillah gening aya nu mere urang. Duh. Ada rezekinya ya. Mahi saminggueun meureun jang sakeluarga. Iya. Pasti dong. Muatuk mie hijrona ya. Wah, segala ada ya. Untuk mie Indomie ya. Hah? Indomie itu apa sis? Hah? Indomie itu apa sih? Hah? Maneh mata apa Indomie acan. Indomie. Pan pegawain orang besok Indomie. Eh! Oh, no. Jangan begitu sis. Jangan diperjelas dong, kita malu. Ah, kamu maaf begitu. Ayo buka. Oh my God! Nah, bau? Bau, sus! Hah? Oh, nyegak sekali, sus! Mana depan pertama ke kolor? Balik yang bau mana lain ini? Bukan, sus! Cik nauri, teh! Allah, kabar! Oh my God! Astagfirullahaladzim! Belok! Apa, sus, itu yang... Toge busuk, bangke berit. Aduh, eta jelema nepi ka. Kemarin ada teman jalanan naon, eta? Sama, sus, bangke berit. Aduh, Gusti, nu agung. Tapi kaget teuing hate aing. Udah nasib kita suwe ya, Sis. Nepi ka kitu-kitu na eta lalaki jahat sia geulo. Jahat sekali. Ngahina teh ka bina-bina teuing sia teh.
batur kerkayan butuh kieu tapi kan kikil pegeleun. Aing kurang ajar sekali ya, Sis. Oh, nyaho aing kurang ajar wae, Sis. Tapi nabi rating tinggalikeun sih bejakeun ku aing mah berwajib tinggalikeun. Ayo Sis, kita kurang minta bantuan mun setengah-tengah ting hate aing mun asa dihina luar biasa. Sama, Sis. Eke juga sakit, Sis. Ayo buru-buru orang ngapain? Ayo, ayo, Sis. Tunduh-tunduh teuing peuteung ayeuna, duh ampun. Halodo merintris-ris teuing karasana. Ah, ngaronda alhamdulillah geuning ieu karosong lembur teh. Mudah-mudahan we jauh tina bangsat ah. Duh ampun. Nah, ngonya ieu kegiatan dewek ieu. Mun asa hararese itu ieuna. Tapi da Allah mah moal nanggeuti ti bongkokna deui. Sapanjang urang daek usaha tangtuna ge bakal aya hasilna nya. Luh. Nu jiga dalang teh. Weh, lang. Aduh. Saunira tandana panjang. Oi. Sabra uninga. Sineungi sabra uninga. Weh, lang. Aduh. Damang lang. Pangestu kumaha sawalana Kang Cepo? Alhamdulillah, bade lak. Badena beuh ka mana ieu teh? Ah, anu mawi ieu teh kukurilingan we, Kang Cepo. Kulingan? Nya. Masya teh badena beuh ka mana ieu teh? Ieu teh badena beuh ka ieu ka ujung genteng ieu teh. Waduh, jauh atuh. Nu mawi. Nah, keur kayaan kieu emang aya nabeuh kitu. Nu mawi ai dipikir-pikir mah saha nu miwarang grasok. Oh, maksudnya mereka ujung genteng ngan diemut-emut di numi orang teh aya dulur tegaduh gitu. Tah eta. Oh, ngomong atuh. Aduh, Kang Cepot. Aduh, bingung ya abdi teh Kang Cepot. Bingung kunaon? Nya usum kieu nu nabeuh sepi. Nya kayaan PSBB. Heeh. Hay Kang Cepot mendinga PSBB. PSBB teh naon? Panggungan seniman batal bersama. Cing sabar, cing sabar. Cing sabarkeun, da badai mah pasti bakal berlalu. Nu penting mah sateka pola urangna, sangkan hindar tina ieu virus, urang tereskeun anjuran ti pamarentah. Ah, leres, leres, leres Kang Cepot. Di mana kaluar teh kudu saperluna jiga simkuring. Sanesa naon sanes teh penting-penting tapi teh penting pikeun ngajaga keamanan di lembur ngaliwatan ngarona. Kang Sepot teh nuju ngarona. Nya ayeuna Kang Dalang teh aya nabeuh urang ngarona beberengan. Ah hayu atuh Kang. Nya lain mending ku haget ngange acuk ngawayang kieu. Nya bakating ku sono panginten kana ngawayang nya. Sono Kang Sepot sanes heureuy abdi teh beno geus tinggal di anggo we. Sono sono ku nabeuhna, sono ku hasilna. Sono ku hasilna. Aing ari nabeuhna mah teu sabaraha Kang Cepot. Ke masana? Aing nabeuhna mah teu sabaraha lah ngawayangna mah, tapi sono ku hasilna amplop tinu hajat. Nungguan sesa. Tah eta. Karaos seperti abdi waktu keur nyalung kitu dah. Wah. Mohon. Kitu deh Kang Cepot sok nyalung. Nya atuh. Hebat cuman itu merukana oge nya menyangkeun hirup we kumaha carana nya. Iya, leres. Ayeuna mah Kang Dalang urang cicing jadi we tuh lah. Iya. Urang ngaronda babarengan nya. Tah kitu urang jaga keamanan lah masyarakatnya. Tolong! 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 Di mana teh? Tolong. Lah, di mananya? Yeh. Siapa itu? Tuh geuning, itu Kang Sepot geuning. Weh, si Lukman tuh geuning. Lukman. Punten. Loh, ayo naon. Weh, naon Lukman. Aduh, kantos Naon sih teh? Tingali tingali gak tingali. Naon tingali naon? Tingali aya nu mere ka abdi. Mere naon? Mere sembako. Leuheung lamun sembako na mah beas atawa mie atawa naon tingali gajerona. Cikan leuleun, cikan leuleun. Naon ieu teh? Bau kieu. Bangke beurit. Bangke beurit. Nu balik tingali kuat tingali. Mikirik aing mah. La ilaha illallah. Saha nu mere di jalan aya budak ngora mere ieu.
aing kakuring mah ngomongna bantuan cenah ku ayana corona ieu teh bantuan supaya ngaringankeun beban boro atoh abdi teh boro atoh rek dibere bantuan seperti kieu aya dibuka teh borehel teh bangke beurit jeung toge busuk meni perih teh hate Gusti bayangkeun ku aa abdi teh bebelaan kikiaan teh da bikin pangabutuh abdi emut kareso. Uluh, cing sabar. Cing sabar. Nah, jelema na, Pali ditu Kang Cepot adalang. Abdi jeung si Deni, jeung si Dini nyeta keur ceurik ngageungeuik si Dini mah. Pali ditu gayuk lo. Bener itu. Heeh. Yeuk geus susul. Hayu. Tuh tinggal itu, jelema tinggal. Mana? Itu tinggal itu baju oren. Oh eta. Duaan. Nunya kan nuji dirinya ke kamera. Oh. Kerenang-kering juga na. Wayah nasi leng jeng Kang Dalang heula. Udah wek dipancing. Rek dipentang lah semaku api-api. Siap. Lamun misalkan kabur wayah na tewak. Siap. Oh. Narikin si wayah pentak wayah ngahanya ho. Yes, pokoknya mau berhasil. Sukses dong. Ya. Cess. Pokoknya malah sukses dong. Sebenarnya dos deh, tak eh. Satu dos lagi dong. Bikin dos deh. Satu dos. Siap, kurang bikin nih ke saya kira-kira. Nukat tinggal orang susah dong, mending deh. Gitu? Iya tuh. Oh, ada aja mau bengar penjangan nahan, atuh. Kadang orang anu mentak aja lama bengar. Oh, bener dong. Lamun kan jelema mah susah kesana ke orang pirah bakal pirah bisa nyekot ya dong. Kan kita mah anti mainstream, kita mah barbar, kita mah brutal. Kita mah badot dong. Badot dong. Bukan. Cut. Satu eh. Dung. Katingalin mah tina rigigna dong. Oh, juga nama juga na. Geruan. Per. Abah naon nyup dong. Deuing jigana aya katempona mah abah-abah tapi penek, abah-abah tapi rujit dungu. Heeh jigana mah cingron-ngron. Kang Bah we dung. Punten, bade naroskeun abdi ah. Wah, beres dung. Siap, di kadé ka Mang, kadé Mang di mah. Gus. Siapkeun kamera Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bah. Aduh. Kita abah Akang. Kulan. Abah Akang ya? Ah, Akang ya, abdi mah kulan. Abdi mah Akang ngeteponnya pengintan banget abdi rada boros jadi ketepok kolot pengintannya. Ya, mun Kang. Ya, penting mah abdi nawe bagernya. Mun. Bager tapi goreng patutnya, Kang. Wah, kong gitu den. Ada yang muni kasep pisan. Atuh, Kang. Oh, atunya atuh mah ngurukan atege. Hei, saya nona. Eta sih nasyaurna di nguping wartosna. Aden teh sok masihan sembako. Kebeneran dong tinggal itu. Oh, beres lah, pokona mah lah bikin. Apa hoyong apa? Wan, Akang hoyong. Hoyong atuh coba. Iya kana rasa aya hiji deui, Bah. Halo, jajak kalau hatur nuhun. Nuhun Aden. Sami, Bah. Nya, ke sekedap Aden. Kumaha, Bah? Ari lebatanna naon? Semako, Bah. Bener. Semako, Bah. Heeh, semako. Yakin. Yakin, Bah. Mun bohong mah daek dipeunci teh si Udung, Bah. Ayo, Bah, hebar. Kada. Ulah kumula. Supados dibuka sok, bukalah. Dung, kumana, Dung? Buka sok, Guru. Nggih, Kang. Dong gitu, Kang, atuh kasar bisa, Kang. Buka. Kang, abi niatna bager, Kang. Buka. Mana tuh? Mah tuh. Sok buka sih. Buka sih. Tah, Kang. Naon eusina? Beas 1 kilo, Kang. Naon eusina? Eta tempok usia tadi sebuka kitu tempok. Mun mih, Kang. Dela ku sia bake beurit sih teh. Na kumaha sih teh? Na kumaha sih teh? Oh, lah Kang, gitu sih. Pengin nit. Kelakuan kitu peta sia. Ngepreng itu iya. Ulah kitu taun teh sia. Lamun gerek ngayakeun ka dia atau ngayakeun mere sembako nu bener. Anu mere mangpaat ka batur.
der kitu peta kelakuan teh. Hah? Ada kawaria Kang atuh da sampah masyarakat sia, sampah masyarakat mah sia. Cingah lo kana latar belakang itu ieuna. Ulah ngahujat ulah itu ieu. Heureuy Kang heureuy. Lain kitu carana heureuy oge. Kudu aya dina tempatna. Hah? Kelakuan kitu peta sia. Oh, sorry we Kang. Eh, sorry. Sia teh kelakuan teh. Memane mah dong. Hah? Sarua sejajar. Masing eta pamegat, masing eta istri. Sanajan waria oge, eta teh hak asasina ku urang kudu hormat, kudu diajen. Wajarkeun sampah masyarakat sia, kalakuan kaos bade kieu tah. Ngaheureuykeun jelema-jelema nu keur butuh. Ngagampangkeun kana usaha batur di sejabana, ngahina batur. Yeuh, munggu Allah mah rekep dengdeng papang sarua. Anu ngabedakeun teh lintang ti kaimanan jeung katakwaanana. Sosial metampur asya. Apunten Kang, tapi wah. Eh, Syah. Hei. Nepi ka kitu na eta jelema. Gusti nu agung batur keur kayaan susah ku kayaan kieu teh. Der, disusah deui. Der, dibeureutan deui. Tinggalikeun sia dibejakeun ku aing sia, kana berwajib sia. Kabina-bina teuing sia teh. Teu bisa nulung kana butuh, teu bisa nalang kana susah. Pupurihin teu bisa nulung atuh manete ngadoakeun kelakah ngaheureuykeun kelakah teu ngajen kana harkat bibawa jelema teh pikageuleuhan teuing sia curig teh sia. Tah kitu baraya Griharja Tilu Putra neuneun letah teh kudu disatukangeun akal jeung elingan lamun urang ngahina kana barang pangeran sarua jeung ngahina kana ngadamelna. Sokomo keur kayaan usum pandemi corona saperti kieu. Jelema-jelema anu keur pinuh ku rupaha pangabutuhna, lainna urang rek nulung kanu butuh ngadon ngajieun kasempatan heureuy dina momentum anu tepas saperti kieu. Cohagna mah mun deuk mere nya mere, mun moal nya moal. Tanpala atuh kana mere urang teh cik atuh ngadoa pikeun kasalametan urang sadayana nya. Hargaan hak asasi manusia sewang-sewang. Tah mugia atuh dina waktu ayeuna mugia singkat petik hasilna ka labuhna. Kalayan urang ngadoa mugia sadayana cing aya dina rahmat pitulung Allah Subhanahu wa taala. Sakitu rek pehatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Yeah.